atuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng muka tunda carios nyambung judulna Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa Ayeuna Nincak bagian ka-85. Mang atuh para mitra wilujeng ngadangukeun mugi katampi kalayaan kabingahan. Pikiran silenya itu bisa dipapalerkeun. Ingat baik karena pengalaman anak, malah basa ditembak ku indra kacipta kene. Basa maledogkeun peso ka bahwihara asa karasa kene. Dina ingetan anak sakilat mulepat ngaran indra. Ras ingat karena tetempuan anu ngan sakedeun. Basa neukeut beungeut indra nu make pakaian dinas sarta nodogkeun pistol ka manehna. Najan kumaha bae oge silenya moal poho karena beungeut indra nu geus dianggap musuh kabuyutan. Lantaran indra pisanu panggilana hianat kamaneh. Wah, kurang ajar. Wah, salah deui indra nu disebut polisi teh yakin si indra nu hianat kain. Yakin ayeuna si indra jadi polisi. Duh, eleh aing ngeleh sagala-galana. Pantes pisan mun manehna jadi polisi. Sababa sabiti aing katewak ge kumanehna pisan. Basa sili udang dina motor. Eleh. Silenya inget ka Indra pangalaman basa ngamimitian katewaku Indra jeung Pabana. Dumadakan naremongan deui samalah para mitra basa kabur ti panyara gara-gara usul Rukala. Naremongan deui silenya beuki keuheuleun bae ka Rukala. Lantaran loba kalakuan Rukala anu ngaakibatkeun karasa ku silenya. Karasa rugina jeung karasa goreng. Tah mimiti harita rasa sosobatan jeung Rukala geus leungit. Tina hate silenyai malah mah jadi timbul rasa memusuhan. Panjara geus misahkeun rasa duluran jeung sosobatan. Geus, ngan nepi ka poe ieu saterusna mah si Rukala lain babaturan aing. Lain sobat, lain dulur. Tapi musuh, satru kabuyutan aing. Silenyai ngepeulkeun peureup kencana. Muka tuhu matatu malah diperban keneh. Kuniang silenyai hudang lalaunan. Tuhur muka tuhu karasa nyeri silenyai menimuringis. Tuluy ngalamun deui mikiranna nasib nganu harita kaalaman. Sakapeung sok aral manehna sabab asa teu sugema. Da katewakna kudu wajib bet gara-gara dihianatan ku batur sorangan. Katurug-turug katewakna teh ku Indra atuh beuki keuheul we silenyai teh. Ambek nyedek tanaga midek teu bisa pisan hoja. Kabisa ngan ngalamun bari ngukut kabingung deung jeung miara amar. Kacaturkeun sorena di tempat sejen aya dua jalma keur badami anu tayalian Iwati Pawidaya jeung Mang Ganda. Anu sok ngabaku ngobrol paduduaan bangun uplak naker. Harita keur mikiran carana nalungti Rukala hayang meunang katerangan ti sileunya. Kumaha carana atuh pana kedah dipaksa atawa nepi kedah diolo sileunya teh. Margi upami teu kenging katerangan ti sileunya mah asa hese malulu si Rukala teh. Tak kitu emutan abdi mah. Ceuk Mang Ganda bari ngarekepkeun diukna panon melong ka Pawidaya. Ieu Mang, ari urusan eta mah tangtu kudu wajib geus dipariksa da yakin nu aya di Bandung teh moal bodo. Mun nu dimaksud ku kuring hayang meunangkeun sagala rupa katerangan sacara langsung ti silinya. Susuganan bisa dipake bahan pamikiran pikeun maluru si Rukala.
Tah kulantaran kitu ayeuna mah ulah kukasar. Ulah kukasar coba we wolo sing alus sileun nyai. Deketan ku Manggada terus ajak ngobrol mun perlu bere ulun atau bere dahareun. Ngarahatena rada leeh, kuring percaya Manggada bakal bisa mangkat menta keterangan ti manehna. Asal Manggada ulah kasar, ulah sugal dina nyarita jeung deui Manggada kudu bisa nyaritana. Bejakeun ka manehna yen Manggada ge sarua bae jalma buangan. Nusa nasib jeung manehna. Tah ku jalan kitu tangtu sileun nyai moal kagok nyaritana. Moal kawas ka kuring. Tak itu maksud kuring teh mang, kumaha kaharti ayeuna? Pawidaya para mitra sadaya. Harita teh nyarita. Ngabudalkeun eusi hatena mere pepeling jeung parentah ka Manggada. Janten kitu kahartos satu ari kitu ngapa? Kahartos pisan sunda leres kedah kitu upami palay kenging katerangan mah ulah ku kasar. Keung ku abdi bade diutaros, bade diajak ngobrol sing apik ngarah aya laratan ngeunaan sirukala. Tapi kumaha ari abdinya terang-terangan wae kitu ngaku ngaran gana. Atawa kudu ulah nembongankeun ngaran. Manggada nanya deui. Ari suara eta mah gumantung kana kaayaan Manggada. Ari sileun nyai geus apal mah kana beungeut Manggada atawa acan eta kira-kirana. Coba inget-inget kajadian bareto kumaha kira-kirana. Nah ingetin silenya ka Manggada. Pawidaya kalah kamaliknanya. Atu kerung Manggada manehna mikir antem naker. Nginget-nginget lalakon jaman baheula. Akhirna pok ngajawab. Kumargi tepang sareng abdi teh mung sakali rupina. Moal wawuheun ka abdi teh. Nanging ari abdi mah apa kene. Ka manehna teh margi ngarumasakeun. Yen manehna teh musuh abdi. Da bare teu geus nodong. Abari ngancam ka abdi tak itu pak. Namun kitu mah leuwih hade ulah waka ngabejakeun ngaran asli atuh. Pura-pura teu wawuh we. Atawa aku we jalma ti jauhna kitu. Rek we lah. Masrahkeun ka Manggada urusan eta mah datang tuna ge gumantung kana kaayaan sileun nyai. Pokona mah asal meunang katerangan nu yakin we nu aya patula patalina jeung sirukala. Tak itu tujuan mah sabab ku ayana sirukala kabur teh. Jadi bang baluh hate pikeun kuring. Mumatak sabisa-bisa hayang milu maluruh di dieu keneh. Susuganan kaharit mah bisa katewak sirukala teh. Kukuring atau kumanggana. Pahar tos kitu gemang abade dijalankeun nanging kedah iraha nepanganana sun. Nah ayeuna teu napi enjing. Manggada tetep kumanya. Manehna can wani ngajalankeun tugas mun can yakin pisan. Mumpung anyar keneh sarta mumpung manehna ruasin keneh alusna mah ayeuna mah. Nyantikeun ngaleburkeun hate anu teuas. Coba we olok ku roko atau ku dahareun atawa ku cai bari mawa carita nu leuleuy ngarah manehna ka beuli hatena. Ceuk Pawidaya bari pepetak ku Manggada di Bandungan kalayan tali tipisan. Mangga bade dijalankeun mugi-mugi we aya hasilna nu hade. Premios atuh pa abdi bade nepangan geula sileun nyai. Jung harita para mitra Manggada nangtung terus singkil rek nepungan sileun nyai. Bra-bra tepungan tuh koncina di ditu tuh. Kade sing hati-hati. Pawidaya nunjuk kana kunci nu ngagantung geus kitu malewas Pawidaya ini terus ngajujug ka beulah kaler. Teuing rek ka mana ari Manggada gap kana kunci terus mawa cai kana cangkir plastik. Geus kitu mah koloyong ini ngajujug ka sileun nyai. Delila antarana srog Manggada ka kamar sileun nyai kalayan ti loba carita cetrek kunci panto dibuka. Asup Manggada asup kalayan hati-hati. Ari panto ditutup deui ti jero ngan teu dikonci. Gek Manggada diuk bari melong ka sileun nyai nu harita keur olohok semu kaget. Kunaon colohok wae nyai hayang nginum? Yeuh dewek ngahaja mawa cai teh yeuh bising maneh ngarasa hanaang. Sok Manggada mikeun cai sileun nyai rada asa-asa. Tapi kulantaran bener keur hanaang atuh teu loba mikir. Gap ditampanan ku leungeun kenca regot diinum. Sanggeus cai beak cangkirna dituna apik naker. Sahari mamang, sipir atau buangan kawas kuring? Cek sileun nyai bari neuteu. Teu nyebutkeun hungun acan kawasan teu ngarasa bungah dibere nginum. Padahal mah karasa ngeunahna. Teu kudu nyaho kana ngaran dewek mah nyai da moal aya gunana. Nganu jelas memang dewek ge sakitan sarua jeung maneh. Cicing we heula ulah loba tatanya. Ari maneh hayang ulun.
Cek Manggana bari ngodok saku baju ku siwel ngaluarkeun rokok sabata. Hayang sumeda. Sile Nyai namprakeun dampal leungeun ka ayan harita rada beda ka rasana ku Sile Nyai. Nu tadina loba kapusing asa ngurangan asa kahibur ku datangna Manggana. Kop udud mah yeuh seuneuna. Gur Manggana ngahurungkeun kayu apina. Sile Nyai seuri terus nyeungeut rokona serbung haseupna ditiupkeun. Jep sakedapan mah teu aya nu nyarita. Manggana can waka loba nyarita cicing we bari ngabandungan Sile Nyai nu keur wudu. Sile Nyai kacida nikmateunana manehna asa disambung umur. Kakara dibere udu jeung minum ge asa aya baraya. Lantaran tadina mah geus ipis harepan, kacida bingungna bisi hese dahar jeung hese nginum. Teu lila antarana pok Sile Nyai nyarita. Wah, meningheuna kieu udu deui. Asa panjang deui umur teh. Ari mawangsa sabenerna geus lila cicing di dieu. Wayahna ngaran dewek mah moal ka dibejakeun. Teu nanaon teu nyaho ngaran ge da moal mata rugi. Anu jelas mah yeuh. Dewek teh karunya ka maneh sarua sanasib jeung dewek pada-pada hirup di buangan. Lainna dewek rek nanya, wayahna kudu dijawab nu jujur ulah ngabohong di dieu mah. Sakitu ge da lain ka sipir, sanggup ngajawabna Nyai. Tadi mah pangna dewek popoloto teh lantaran ngahargaan ka bapa sipir euy. Lain hartina ngewa ka maneh dewek teh. Cek Manggana bisa pisah nyaritana. Atuh kahartieun ku Sile Nyai pok ngajawab. Sanggup mang sok atuh geura caritakeun. Rek nanya naon ka kuring teh. Tangtu bakal dijawab bisa jujur-jujurna. Moal aya nu disumput salindungkeun sabab moal aya gunana. Tasyukur atuh kieu euy. Lamun aya jalma nu dibuang ka ieu tempat, eta teh geus yakin lain jelema bener. Tapi jalma jahat nu keur nandangan hukuman. Ari nu kasebut hukuman tang tu aya heula sabab musababna, da moal dihukum wae teu ka itu boga kasalahan mah. Tah kulantaran kitu aya dewek rek nanya, boga dosa naon maneh teh Nyai? Kumaha lalakona pangna dibuang ka dieu teh? Cing jawab sing taliti. Cek Manggana bari neuteup, hatena geus gemes. Hayang geura nyarekan ka Sile Nyai. Hayang geura nembongkeun dirina anu ceceum ka Sile Nyai, tapi Manggana kuat nahan amarah, kuat ngadalikeun hawa nafsu. Leuwih taat kana palaturan jeung janji jeung tibatan kana nafsu amarah. Kahardi mun kitu mah wajar ditanya kitu bae. Kieu geura yeuh mang, ngaran kuring Sile Nyai asa ti Kota Bandung. Tapi aslina pisana ti Gunung Bariuk. Pagawean kuring sabobohe salilana puluhan taun ngagarung, ngabegal, maling, maok, madon, nipu, jeung sajabana. Sarupaning usaha gampang teu make modal. Kuring geus hobat ngaran Rukala, dina hiji waktu si Rukala katewa. Geus dihukum, ari kuring tebung jeung hiji sobat ngaran si Agun. Dina hiji waktu kuring katewa terus dihukum. Dipanyara tebung jeung si Rukala, saterusna kabur. Saterusna si Rukala katewa gara-gara ngajamret kantong batur di terminal. Dimimiti harita kuring pisah jeung si Rukala. Sanggeus liwat ulasan daun si Rukala datang deui. Manehna kabur ti nu sakabangan, kuring ngarasa senang sabab boga sobat. Da si Agun geus katewa sarta teka nyawa nasibna nu bener. Ngan kuring mah geus dianggap aeh ku kuring teh. Da ulasan daun teu datang-datang atuh. Saterusna kuring jeung si Rukala ngayakeun hiji rancana anu nyaeta kajahatanna teh leuwih ti ngagaruk. Sabab ieu meuli loba tujuan sarta leuwih loba karugianna pikeun eta jalma. Si Rukala bogoh ka hiji awewe nu salakina geus kolot sarta beunghar. Jalan nu dipilambah ku kuring jeung si Rukala kacida lobana. Ka hiji kieu si Rukala ngolo eta awewe akhirna kataji jeung kabincut ku si Rukala. Ceuk kasarna mah awewe bogoheun ka si Rukala. Geus kitu kuring dibere tugas pikeun modaran salakina nu geus kolot. Kalayan anu dipiharep sanggan si Rukala bisa buru-buru kawin jeung Ranana sarta meunang warisan ti salakina. Lamun geus hasil eta harta warisan rek dibagi dua jeung kuring. Tah kitu nu direncanakeun. Saterusna tugas kuring dilaksanakeun. Kalayan mawa hasil bucegil. Hanya ka si Rukala licik, manehna hianat ka kuring. Sigana bae bari ngolo si awewe manehna ngatur siasat pikeun ngagubruskeun kuring. Sanggan katewa kudu wajib. Buktina barang tugas kuring ampir rengse, ujung-ujung haok wae nu nyentak. Mureng polisi duaan. Kuring panik, tapi mungai nyerah mah, kabaksa ngalawan. Sial, oi. Tur leungeun ka demak. Akhirna kuring dihukum. Dibuang ka dieu, sakitu lalakon demang. Namun si Rukala teh hianat mah kuring moal katewak.
Dasar kersial weh, ada keuntung kalah buntung. Aduh, mani nyeri hati ya. Kehel kasih Rukala. Namun ayah umur santa bisa tepung yang si Rukala mau ditanya deh langsung di podaran. Cuman hiruban ke manusia gitu mah. Cek sila nyai, bari kekerawat dengan amarah, panon kata rabu rahai berim, mangga gak bungahin lantaran sila nyai ges budal Rusia. Thank you.
ganda harita ngarasa gumbira ngadenge caritaan sile nyai kitu. Oh, kitu rame lalakon temun kitu bae. Hanya kalwe dewek macan ngarti naon sababna maneh make katipu ku Sirukala. Naon kabisa Sirukala jeung di mana ari ayeuna manehna? Cek manggana cigan heueuh ngarasa hanyakal padahal panasaran. Hayang nyaho kana kaayaan Rukala nu sabenerna. Alah nyai eta duoi keur sial kuring. Lantaran percaya teuing ka Sirukala. Sedengkeun Sirukala teh pamadegana geus robah. Baheula samemeh lila paturai, samemeh manehna dibuang ka dusa kamangan. Teu kitu pamadeganana. Hayeuna jadi gejul sifat harak jeung sok hayang meunang sorangan. Pinter ngomong jeung licik, tah kitu. Jadi sabab nama numada kuring katipu ari ayeuna tangtu we Sirukala teh aya di Bandung terus cicing di mah kuring tapi teuing ari ayeuna mah buat geus kawin jeung Jirana Ngora tah kitu kaayaan Sirukala teh mang ari mamang wawuh ka Sirukala abon manehna teh lila di dieu piraku teu wawuh adaman mah. Oh kitu mun kitu mah babari atuh tewak we Sirukala nalaporkeun kan wajib sin dibawa di kadieu. Terus siksa ku maneh nyai ngarah puas. Ngan dewek mah kaget, na maneh bisa katipu ku Sirukala. Naon sababna tukang nipu bisa katipu? Manggana pura-pura kaget. Siga nu miluhan eueul ka sileunya. Wah, kumaha bisa nanewak Sirukala? Hese nyangan lagi. Buru-buru newak, tapi najan kidu tangtu hiji waktu maka tewak. Keun lamun datang ka dieu rek dikojoran sakalian. Beberian kuring mah bisa balik ke bulu Jawa. Mau bisa kabur sabab suku jeung leungeun tatu urut ka temak. Memang kuring handeul. Lantaran geus katibu ku babaturan. Eta rasa maneh babaturan atuh. Percaya we kuring teh. Tapi kanyataanana babaturan keneh we. Nu kurang ajar teh. Ari mamang wawuh ka Sirukala. Sileuy nyai malikan deui pertanyaan tadi lantaran manggana can ngajawab. Wuh, we wawuh mah. Lantaran lila pisan babarengan di dieu. Malah magejul pisan Sirukala teh lantaran sabubara kali manehna kabur. Atuh matak ribut, matak uyur jeung matak cape sarerea. Nu matak dianggap musuh ku dewek, taina dewek rek nanya ka maneh. Lamun nya maneh keuheul ka Sirukala pok caritakeun di mana alamatna Sirukala. Sing puguh sabab Bandung teh gede. Ceuk manggana bari meloong manehna geus teu sabar hayang geura nyaho kana alamat Sirukala. Tadi silinya ingah uleng ditanya kitu. Manehna bingung nyaritakeunana lantaran tempat nu dicicingan teh teu nyaho ngaranna. Bisa sote nuduhkeun lamun dibarengan ku tempatna. Dari nuduhkeun anu pelebah-lebah nama teu bisa teuing daerah mana. Tapi sileun nyai teu eleh akal pok manehna ngomong deui. Kieu mah alamat Sirukala moal aya gunana. Hese diteanganana. Jeung deui moal aya hasilna lantaran mamang ge. Jadi sakitan di dieu moal bisa ngudag Sirukala. Tapi lamun hayang nyaho mah soke Bandungan ku mamang. Kukuring rek digambarkeun sing yakin. Ngarah tereh ka harti. Dari disebutkeun tempat nama moal ngarti pisan. Cek silanya ibari turun tina dipan. Terus luak liuk neangan corokra. Atawa taneuh garing keur guguratan. Tapi teu manggih atuh pok manggana nanya heula. Ke nyai dewek can ngarti ye. Rek nanaonan maneh teh naon maksudna kuralang kuriling kitu. Kuring rek nyeun gambar. Rek nyeun kar, peta. Ngarah mamang bisa nyangan alamat Sirukala kain gampang. Tapi hese lantaran eueuh keur ngagambarna kunaonnya. Oh, rek nyeun kar. Ya tu dagoan dewek rek menta kertas jeung patlotna ka pasipir. Manggana bungahin kalayan pinunggu jawaban. Cung manggana nangtung. Terus nutupkeun panto ti luar cetrek ti kunci heula. Leos init bangun rusuh sileun nyai meni colohok tapi akhirna mangarti kana maksud manggana. Heran. Kongko manehna sarua jeung aing pada sakitan. Tapi naha bet bisa nyokol kunci kamar naon sababna ye? Naha kapercayaan para sipir kitu atawa kumaha? Tapi ah mang sabodo teuing. Alamat Sirukala tetep rek di bejaku. Ye jika sempetan nu hade ngara Sirukala ka dewa. Bisa sanasib jeung aing. Hah. Sia. Hade imah ye. Tetela teu kudu hese. Sirukala katewa kerasakeun sia bakal dipodaran ku aing. Sileunya aing ngagerendeng lalaunan jep deui jempe. Lantaran kadenge aing leumpang horeng manggana geus datang deui.
Bari mewa kertas salamara jeng patlotna, malah patlot mangsi. Berai pantona dibuka, sup manggana asup terus nyarita. Nyai, jeng tibatan curacoret mina batu melewi hade di dia ye. Tapi kudu sakalian sing alus ngerah kaharti sok tuliskeun dina kertas. Kumaha petana, song manggana mikeun kertas jeng patlotna kusili nyai ditampana. Enggak, penurang gamar sing alus gila ye. Silenya jika nubungah terus ngagamarkan kaya di Bandung. Utama nama tempat penyumputan anak anu ayana di Cicingan Kuru Kalatea. Kabeh digamar apik pisan tanah-tanah disebutkan. Sanggeus rengsek song dibikin kamangganda bari nyarita. Tak iya gamaran ayah kencanya ya katu. Namun mamang lempang maju kaki dia. Tah di dia ayah gang letih. Mamang asup ka kenca di jerona bakal ayah imah nu nyelap di antara temok jeng temok. Imah na goreng jeng letik padahal jero nama panjang jeng rubah. Poko nama segala ayak. Namun mamang bisa tepi kadinya tangtu si Rukala bakal benang. Itu gelamun maneh nesan pindah tangtu sekawin merenan. Syukur nyai. Ieu peta kacida gede hargana. Muga-muga peta nu dijieun ku maneh bener. Sarta si Rukala ayak keneh di ditu. Keun rek diteangan lamun dewek geus bebas. Sabab bisa bernama si Ruhala teh nyusu dewek hayang nyaho kawalalalakon awe nyai. Cek manggana bari nilepan eta kertas sup diasupkeun jeung patlotna. Ih, hubuh we. Sok caritakeun aduh. Kumaha atuh lalakona jeung bisa ngaran mamang sabenerna? Cek sileu nyai bangun panasaran. Gek diuk kalayan tumaninah ngan gerak geriknya teu bisa laluasa. Harita telan kerantu ureng nyeri pisan, malah mah mineng muringis ari usi, da kacidanya nyautan tatun. Deula nyai ulawakan nanya ngaran. Dewe krek nanya hula kamane, ari maneh inget kene basa nodong tukang soto di Bandung. Cing jawab hula pertanyaan dewe kengke maneh bakal ngarti. Oi oi, nah los-los kadinya. Sido nyai kaget, lantaran asana boleh kerekin kalakuan anak. Maneh nage moal poho kana eta kajadian lantaran kajadian mungaran mu dilakukeun di kota Bandung ku sileun nyai babarengan jeung si Agung teh. Ih, apan maneh teh hayang nyaho ka dewe. Lamun bisa ngajawab eta pertanyaan maneh tangtu bakal ngarti. Sok geura jawab, cek manggana bari nitip sorot panon si Ganuseukeu. Kuguh we inget malantaran sakur nu geus kalaman mah. Daraya nu poho hari tadi kuring nodong tukang soto jeng si Agun. Malah duit nage mahi sapoyen. Dengan seetik dipake kuruan deh. Tapi kuring can ngarti naon hubungan anak jeng mamang. Sile nyai. Tetep can ngarti pok de nanya kamanggana. Sabar nyai, ayakene hiji deui nu kudu dijawab kumane. Cing jawab ari nu ngajamret kantong hiji jalma di terminal Bandung saha. Hari tadi duaan coba sekali deui. Manggana melong panon ciganunganung komara. Sile nyai meninga gurubung bakat ku kaget sungut salawak tapi tu soraan. Hari panon molohok ka manggana maneh na teu ngarti kana maksud manggana. Jeung deui ngarasa heran lantaran kalakuan maneh na katoyan bae ku manggana. Tapi najan teu ngarti pok ngajawab. Memang kuring kungsi ngajamret kantong. Nubogana teh hiji lalaki tengah tubuh. Hari nu ngajamret na maling kuring. Tapi babaturan kuring anu kasebut si Rukala teh. Pada hari tapisan katebakna si Rukala. Hari tapisan kuring papisa jeung si Rukala. Tah sakitu jauh kuring teh mah. Tapi naon sababna tuh mamang nanyakeun kitu. Apa eta mah kabeh kalakuan kuring teh hubunganna jeung kaayaan mamang. Naon maksudna mamang? Oh. Jadi kitu ulah kagetnya. Bisi maneh teh nyaho tukang soto nu kumaneh ditodong. Ya, manusia na ayah di dia, manusia nu dijamret kantong na sarwa ayah di dia. Tanya ia pisan anu ngaran gana, nu baheula dihina disiksa batina, direbut rejekina kumane. Manggana nepakan dada, kebeg silonya yang ngegebeg satakar kebeg. Lantaran kaget kabina-bina, tersangka gening manggana ayah harupunana. Oh, manggana, kunaon sabab nama mamang di dia tuh. Ulah kaget nyai. Gara-gara kalakuan maneh anu jahat jeung kejem. Kahirupan dewek jadi balang saat nu akhirna timbul kajadian nu kacida mata kakehna.
sabab kahirupan dewek jadi beda jeung baheula. Nya kieu buktina teh yeuh, si Ganda jadi manusia buangan. Jadi pangeusi nu sakambangan tapi maneh kudu inget leunya. Si Ganda nu ayeuna lain si Ganda nu baheula. Si Ganda ayeuna lain manusia nu lemah. Lain manusia keuyeup apu. Tah kulantaran kitu ayeuna maneh rek disiksa ku dewek. Nian kawawales ti baret dewek bareto disiksa ku maneh. Hayo geura nangkung sia leunya. Mamatok siarek diremukeun sia ku aing. Si ayam ngajaran perup aing utelah siga batu karang. Jumang ga nanang tu. Kuntu kekerot nahan amarah. Manon bulahai berem ambekan rengkap ranjung. Kugu silenyai meni molotot bakatku kaget pacampur jeng lewas. Siun pacampur jeng kehe tapi taya daya pikir ngalawan.
kakaci dari wasna tului nyari. Ampun mamang, mangana ampun. Duh, ampun mang, kuring percaya kena kagagan mamang. Bisa ngadengiti si ukalayan mamang gagah. Ampun mang, ulah nyiksa ka kuring. Sebab kuring diwawu pada itu mang, kuring dinyaho ka mangana. Cik silenya ibari ngeleper tapi kalah namahan amarah. Bikin manggana mah dan jenggibat aneh dumadakan manggana jadi nafsu. Dah tadi mah bangun tenang pisan tapi sanggis inget kena lalakon hirupna. Kasedihna kasuat-suat deinu akhirna ngaduruk sinu amarah. Dan untung sakitu gak yakineh nunyengker. Manggana tesak gemblengna katumpahkan ku nafsu amarah kasadaranana ayakineh saliti. Untung sia tengah lawan namun sia boga sikap anu kasar mah. Nafsu aing mah benang dihalangan, tangku hulu sia bakal bejan. Bujrat bajred ngabijilkeun polo. Aing teh sabenerna mah geus walasan taun ngadaguan datang na sia. Geus hayang mulangkeun ka nyeri lantaran pangna aing tepi kaki teh gara-gara kalakuan sia apat. Disaprak modal aing beak, aing teu bisa usaha deui. Terus terusnya jadi kieu ye. Lalakon aing leuwih panjang dina lalakon sia sarta pinuh ku kasedihan. Kabeh gara-gara sia leunyai. Gemes aing ka sia teh hayang ngabejadkeun hulu sia. Tapi aing hayang balik ka lembur sabab lamun aing nyeun tindakan kasar ka sia, tangtu hukuman aing moal aya beakna. Tumatak untung sia, aing bisa nahan amarah. Sia bisa keneh ngarenghap, tayin aing rek nanya kumaha pamadegan sia ayeuna. Ngarasa kaduhung geus ngalakukeun kajahatan. Cek manggana bari ti peperket nahan amarah. Merangan hawa nafsu, sangkan teu aya kajadian panyiksaan. Ari silenya ingarti manehna teu hayang nyuluhan deui nukeur nafsu. Da teu aya harepan kana bakal unggul. Ngajan kudu tarung ge pasti manehna nu ripu. Kahiji awakna sasat gergeri. Da suku jeung leungeun cacad. Kaduana geus nyaho ti rukala yen anu ngaranggana teh gagah. Hese dirubuhkeunana rukala ge teu sanggupeut. Sedengkeun rukala jeung silenyai saguru saelmu anu tangtuna oge kakuatanana sarua moal aya leuwih. Waduh. Ampun mang abdi ngaraos kaduhung sarta muasa kali-kali dicampela ka mamang. Hapunten eh mamang. Mugi singkir saluntur manah ngahapunten kana kalebatan abdi. Sakali dihapunten mang. Silenyai meninggal leungis. Manehna bener-bener sieun ku manggana meni teu sirikna nyemah ka manggana. Atu puguh para mitra kacida pisan gede gunana pikeun manggana. Lantaran hari kadenge caritaan silenyai nu leuleuy mah. Nafsu manggana harita turun deui. Maran marah-marah nangurangan malah madadana ngemplong. Manggana geus hasil merangan hawa nafsu anu kuat nahan amarah. Kajadian nu teu dipiharep teh teu kaalaman ku manggana boro-boro nampiling atawa nonyok teu noel-noel aja. Lamun nyawa maneh menta ampun, tangtu ku dewek dibere ampun. Lamun maneh menta dihampura, tangtu ku dewek dihampura. Tapi maneh kudu nyaho, pangna dewek bisa jadi buangan teh. Mata holang nama gara-gara ditodong ku maneh teh ya. Sabab ti harita mua dagang, mua beak dagangan dewek. Usaha deui teu ngalagu deui. Pokona mah modal dewek hancur harita teh. Saterusna usaha dewek gagal jeung gagal bae. Akhirna dewek digebrus kana hutang lantaran teu bisa bayar. Lantaran usaha hese katamah-tamah nu dinyuman duit jelema gejua jeung kurang ajar. Akhirna aya hiji kajahatan nu akibatna dewek jadi pangeusibun. Ayeuna aya di dieu tah kitu lalakon dewek teh euy. Maneh perlu nyaho ngarah maneh bisa ngajirasa. Bisa nilman kalakuan nu baheula. Robah kalakuan teh euy ulah anger wae jiga sirukala. Hirup teh kudu aya kamajuan. Ulah anger bae dina kasalahan. Sing inget euy, salah sahiji akibat tina pagawean maneh nya geus kaalaman pisan ku dewek. Nu ngarasa tunggara lain sajalma bae. Tapi sakula warga sabab anak jeung pamajikan dewek kabawa sangsara. Eta kabeh dimimitian gara-gara kalakuan maneh nu jahat. Tapi dewek teteh hayang ngulangkeun ka nyeri ka maneh. Asal maneh daek ngarobah adat sarta daek ganti pileumpangan. Daek ngaganti kalakuan goreng ku kalakuan hade.
Perenan pagawaian jahat nungges mangges ulah di pikiran deui. Tapi kudu di omean ulah di tambahan deui dosa anu geus numpuk. Dah kitu kahayang dewe, kumaha kaharti, ha? Cek Manggana nyarita meni norostos. Panona molotot kasileunyai. Nu harita ngeluk tungkul semukeun. Lantaran lamun Manggana nafsu sarta nyiksa kamanehna. Tangtu moal kuat ngalawan barang ngadenge caritaan Manggana kitu. Hate sileunyai memang rada lebur. Papatah Manggana nyerep kana ati sanubari. Kahartos, Mang. Hatur nuhun kana biwajangna ku abdi kahartos pisan. Mangga abade diperatoskeun, karasa ku abdi ge. Ari nu jahat mana jan gagah ge taya unggulna. Malah ku baturan sorangan jeung hianatan. Moalna cilaka, pana kitu ge nu jahat moalnya. Moal aya pamenang, awal akhir bakal eleh nu salah mah. Kahartos pisan, Mang. Jawab silinya ibari manggu. Bungitna katempo pias ari jajantung ratung kawas nutup tunggulan. Hatena ting seredet ku pupuh rasa. Syukur ari kaharti mapek pikiran carita dewek. Susuganan aya gunana sabab dewek teh mun rek ngalajur nafsu mumar amarah mah. Moal hese modaran manusia jiga maneh teh. Dewek geus mulik elmu kadugalan ti hiji sepuh. Tapi lain keur nyiksa jelma. Ieu mah keur numpes mujarahat. Tapi lain ku jalan mateni numpes kudur kuapata. Dan lamun papatah teu mampu atawa urutna kapaksa ilmu kadugalan rek digunakeun. Wahe si atuh nu rek niat modaran mah. Tapi dewek teu hayang namahan dosa ku dosa nu anyar. Pek sing betah euy. Ayeuna dewek rek balik ka tempat dewek. Ceuk Manggana mungkas obrolanana. Kalayan teu nunggu jawaban, kop Manggana kana cangkir ulah tadi mawacana. Terus kaluar ti kamar cepret panto dikunci deui. Lewas Manggana ini teka reret kasilinyai. Sakirin oge geus jauh. Hari tateng para mitra malah teka tempo kusilinyai. Heran. Nah begitu kelakuan Manggana. Ah bener gagah juga nak. Beda dina carita anana. Beda karasana dina cilu. Sakali nyentak matakna geterkeun hate. Ekelah teu salah caritaan si Rukala. Yen si Gana gagah. Tapi caritana gede hartina gede gunana pikeun aing. Bener pisan mun kitu mah aya benerna papadah nanti. Kuain perlu dipikiran. Sugan deh lain urang Bandung. Ainan ngomongna Sunda wae aduh sarta nyaho kana sakabe kalakuan aing. Sanga hore kalakuan aing jeung kagiatan aing deh. Teu muni geuning buktina kanyahoan. Teh kudu robah lalampahan. Ulah cicing dina jalan salah. Tapi aing moal ngeunah sare. Mun can laksana malas ka nyeri kasih ukala. Sebab tetap eta mangrupa panghinaan bigenai. Awas ya Rukala. Belum datang ni kadia. Ulah samat kania ya modar sia. Moal dirupan ku aing. Seksi lenyai ngomong sorangan kituna tebari nyupulkin perut nukensa. Tatu di lengan katuhu karasa purihnya nyautan. Sehingga nama kaduruku amarah ketih jadi panas asa ngagola. Leng silenyai ngalamun hatena tepunguh rarasaan. Pikiranku malayang kanu angang. Ari caraitaan ti Manggana asa nongtoreng kadengnya bae. Silenyai menirumu. Waktosna see para mitra. Tunggi kadieu heula carios nyambung juluna balik di Nusa Kambangan karangan Ki Deuksa dina bagian ka-85. Mang Jaya sapara kancang haturkeun wilujeng kantun bae ka sadayana, mangga permios.